Usaha saat itu setan salila anda goda apa pada jalan muslim, setiap jalan muslim reka tidur, reka kaler, reka mana-mana terutama kini waktu ayah panggilan di Allah subhanahu wa ta'ala ibadah pasti si setan menghampiri ke orang sadayana sangkan terjadi anak ibadah orang sangkan hati orang terminder reka goda kursi setan diwati orang sendiri Allah sering itibar sering ayana orang diisi hati rohani orang umang pirang-pirang ilmu agama sangkan nalikana di satu saat di waktu orang ayah panggoda boh di setan boh di luar di setan para bapak sadai orang sadayana ayah bina kekuatan keimanan keislaman di Allah subhanahu wa ta'ala. Para pasadayana pemudi di nama Sakiwari panggilan orang pada terang rongrongan godaan anu ngagoda anu ngarongrong anu ngehambat karena syiar Islam ieu para pasadayana tidak sederhana tah kerenang tangan urang palbah dinya diwati urang ngadeukeutkeun diri ka Allah subhanahu wa ta'ala diwati urang carana ngadeukeutkeun diri teh nyaeta besi hati orang sadayana umang pirang-pirang ilmu agama sabab upami dicontohkan karena baterai emang panggilan para umat sadayana bisa hurung sote namun contoh baterai ayuna dari cas gitu upami baterai cas itu dicas itu dicolokkan karena listrik umang hurung
Aina hati urangnya seperti itu. Poek dicasna teh bisa hurung hati urang nyata ku diusi umang pirang-pirang yang buangkan. Dah intina para wabasadayana sangkan urang teh nalikana lumampah di muka bumi iya reka kidul, reka kulon, reka wetan, reka mana baik aritos boga cahaya mah mual ngatau-ngatau tuin para wabasadayana. Contoh upami teh mah urang sakalieun di bumi oge poek listrik najan aya di bumi teu mampu kadieu kadieu kurang papan urang teh kadang-kadang urang rek neangan lampu atawa bi rek nyetekeun listrik atawa bi urang neangan bensin mapai kadieu kadieu jeung inung bareng jeung jadi bapana teh ieu cenah teangan teh bensin heula bensin anu aya baterean atawa lampu rampak pamajikan alipas rumpur rampah teh kareket urang gawok naon ieu teh geuningan teh bensin ieu mah dewe cenah kitu nya saumpama nang teh mah salah sasaran geuna tah saperti kitu tah urang keur ngalaksanakeun parentah Allah Subhanahu wa taala boh beurat boh hampang dari parentah Allah mah para pasadayana hampang bisa jadi hampang beurat bisa jadi beurat ngan kumaha pelakor kaimanan jeung kaislaman ka Allah Subhanahu wa taala. Sebab bidaul Imam Ghazali para pasadayana imanna jalma jeung islamna jalma teh terkadang nambahan, terkadang kuat, terkadang kurangan, terkadang leuleus iman urang teh kitu. So Imam Ghazali al imanu yazidu wa yanqusu iman teh iman urang teh terkadang tambah terkadang kurang. Cek sapalinda ulama kumaha Imam Ghazali cirina jalma anu tambah-tambah iman atawa pikeun nalikana tambah-tambah iman. Imam Ghazali cirikeun lamun jalma getol ibadah tah berarti naik imanna teh tambah. Lamun jalma keur maksiat keur nalikana dosa berarti keur murangan. Jadi Imam Ghazali gitu. Cirikeun we lamun jalma keur getol ibadah ka Allah. Sapapada fardu jeung sunat jeung sebagian anu diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala berarti eta teh jalma keur tambah kaimananna. Berarti ieu saumpamana lamun urang can mudawamah karena masalah luar di fardu rekobiyah, hadiah, witir, sholat duha, tahajud, jeung sajabana. Nah, di waktu urang para wabasadaya maksakeun dari awal-awal mah sadayana ge maksakeun. Jadi diajengan mana geuningan. Lamun urang cenah hayang giat, aya duana, naon duana? Allahumma maksakeun. Oh, kumaksakeun urang we. Dari hidayah mah tos aya di diri urang teh iman jeung Islam ngan taufik. Emang hakikatna Allah Subhanahu wa taala nu ngarasakeun ka urang. Ngan moal ngarobah ka hiji jalma ka kaum-kaum Allah Subhanahu wa taala terkecuali urang ngarobah ku diri urang. Nya kumaha Allah we cara kaum kodariah pan kitu pembenaran kumaha Allah we. Arti urang maksakeun mah memang para sadayana mua bisa urang naon ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Cara kieu contohna mah lamun ditanya di jalma mana rek ka masjid, ah deui aku ba Allah we. Tah kira-kira lamun seperti itu orek tulus mua iditna komo lamun aya halangan hujan poe cing sajabana kadang-kadang moal. Kumaksakeun we para pasadaya seperti itu meureunna. Tah cirina jalma keur tambah kaimananna mah cirina ceuk Imam Ghazali nyaeta keur ningkatkeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Saumpamana lamun tengah penting urang-urang salat tahajud, salat hajat jeung sajabana, tah keur tambah kaimananna teh para pasadayana eta teh nya. Tah sabalikna cirina kurangna kaimanan mah belah beh dituna meureun urang teh belang betong kana ibadah, beh dieuna pisan meureun tara ibadah,
beh dituna pisan maksiat terus terusan berarti kurang. Tah dipaurkeunana lamun kurang terus kurang keimananana power loss saya keimananana tadi kuman iman Islam naudzubillah subhanallah power para pasadayana. Sebaliknya lamun tambah-tambah terus keimananana para pasadayana bahkan dicap dina Al-Qur'an termasuk jalma anu kamilul iman al-mu'minul kamilul iman jalma sampurna keimananana. Memang hese para pasadayananya keningkatkan urang nepikeun ka bisa nyesuaikeun urang parentahkeun parentahan Allah Subhanahu wa taala anu disebabkeun haqqatu qadhi. Hak urang terhadap Allah teh upami dipidamel keseluruhan mah wa mampu para pasadayana. Kadang-kadang mah bisa urang barang gawe-gawe acan mah bisa ngalan duit. Teu daya waktuna teh ya. Desa kalau pagi para pasadaya di waktuan ibadah, ayuna can waktu mah can jadi kewajiban seperti ayuna orang erek solat isya, ayuna we solat isya mah jadi dah can waktu mah. Ayuna solat subuh jam 4 mah jadi, solat zuhur jam 11 mah jadi, oke we waktu mah. Ari can bisa mah orang benar-benar ibadah ka Allah Subhanahu Wa Taala. Can nepikeun kana waktu na urang ibadah bisa bener urang keur ngalan nyawi. Tah diatur meureun para pasadayana nya. Udah perlu ari agama ge kudu materi para pasadayana nya. Urang rek kamana kamani kudu make duit. Urang ayeuna rek ibadah meureun kudu make duit, bekal salalinda urang bisa sholat meureun para pasadayana. Seperti ayeuna dina waktu Jumaah. Tanya sok ingat pada eta ge lamun urang biasa para pasadayana sok aya kalopak dina leungi Jumaah. Ah hari geus ingat mah najan aya duit 1000 perak ah dibawa we urang. Tapi lamun teu biasa mah para pasadayana tara ingat teh poho deui poho deui unggal-unggal rek jumaah. Poho ge saterusna teh aya. Lamun kuat kaimananana tambah-tambah kaimananana mah para pasadayana urang pasti ingat. Oh mau lamun keur muncak kaimananana mah barang ngodok tina pesak aya nu 10.000 jeung 20.000 ah kuat kaimananana mah kadang-kadang aduh dicabut teh 20.000 lamun akhirna 20.000 aya 10.000 aya 2.000 aya ngan kurang kaimananana mah asanya ah korbankeun 2.000 perak oge kadang-kadang kitu para pasadayana sok ya. Tah lamun kuat kaimananana mah lamun dina pesak kurang saumpamana aya 2.000 rata-rata 2.000 kumayang bintimu ilas ya para pasadayana aja daripada akhirnya gede diomongkan mah jadi oh uing bagi sodakoh tadi di waktu Jumaah ngasihan keropak oh iya jenah 10.000 hari timbul dari jama mah jadi gede ayo letik bari ilas insya Allah para pasadayana saya tak contoh nepikeun ka detail dina Al-Qur'an dibuktikeun jalma anu mukmin nu bener-bener kamu minanana mah ieu diawali dina surat Al-Mu'minun qad aflahal mu'min diawali ku qad ari qad asub atawa nempel kana fi'il madi nuduhkeun kana tahqiq bener-bener kitu nya hartosna teh bener-bener bahagia teman-teman bahagia senang selamat barokah pikeun jalma-jalma mukmin. Ngan jalma mukmin kumaha? Tah sipatanana lamun urang hayang kahonta cita-cita urang kasenangan, kasalametan, kabarokahan, kabahagiaan dunia akhirat, pek ieu di antara resep dina Al-Qur'an kahiji sipatan jalma anu al-mukminun teh alladzina hum fi sholatihim khosyi'un. Ta jama'a mu'min teh kahiji jama' nalikana sholat teh khosyi'un. Kana artina khosyi'un teh tafsiran bisa paling ulama mutawaddi'un harta samudhi di DPDP adab-adaban. Jadi dina sholat teh para pasadayana kahiji hate khusyuk kadua adab-adaban praktekna sopan santun gitunya. Maka diawali ku takbir ngangkatkan dua panangan nalikana
Bade ruku ngangkatkeun dua pandangan cengkat dina ruku kana iktidal ngangkatkeun dua pandangan nalikana sujud mandeun. Tah, engke cengkat dina tahiyat awal bade ruku kana rakaat katilu sunat ngangkatkeun dua pandangan eta teh adab-adaban penghormatan ka Allah Subhanahu wa taala. Ngan anu paling hese mah khusyuk. Anu sakumaha mingon-mingon kamari dicareuskeun nya para pasadayana. Jalma di ganjarna salat dan ibadahna ku Allah Subhanahu wa taala teh kumaha kahusyuanana kitu nya ari hartina khusyu teh pikiran urang teuebut kana naon khusus kana salat gitu tong inget kana naon komo inget kana dunya mah nya saumpamana inget teh keur salat inget kana utang dikasihan juga bayar. Ingat ka sawah mungkinan lomba manuk kumaha isukan mungkinan telat ka jumaah rupa-rupa ulah najan emut kana pi akhirat teh ge ulah keur salat mah salat teh kumaha engke di alam kubur lamun urang nalikana yang kere di jero kubur ulah keur salat mah nya ulah wae kaingat kana maot bisi keur salat ka joprak teh para ruguh beda ingat kana maot ulah para pasadayana ngan ukur kieu lamun urang keur ibadah seperti rek maut isukan dina pada khusyukna itu para pasadayana lamun kana dunya mah seperti rek hirup salilana kur gitu ngukur ayo ke ibadah mah ibadah we sabab dibukeunana lamun teu khusyuk para pasadayana sakapeung singkuring oke sakeut lamun geus salat sok jadi poho eta teh boh poho kana rokaan boh poho kana bacaan. Lamun keur salat tohor sakapeung ieu mah nya anu aya lamun teu keur berjamaah keur salat sorangan ingat we ka sawah aduh mungkinan ayeuna lomba manu paur seepe tah saumpamana teh apa nya ari barang keur nangtung teh dibacaana teh hor geus parat atahiyat teh astagfirullahaladzim kadinya keur nangtung teh dibacaana teh atahiyatul mubarokatus ari geus tamat astagfirullahaladzim wajib dina hate ya tuh kulantaranna teh palawon beurna tuh sapalingna kadang-kadang ieu mah mah ku para bapa geus singguring kitu nya lamun nyambutan urang ka ditu ka ditu teh normal ai keur waktu atahiyat geus parat kaingat-ingat kana malabonin astagfirullahaladzim itu geus dibacaana atahiyat pahili. Nah, eta tidak bacaan para pasadayana. Kadang-kadang tidak rokaat. Cok tara inget teh, ya. Kampung-kampung ngaranana ge jalma, ya. Jalma bahasa kaya pohoda pan para pasadayana. Yan lamun rek ngabejaan istilah makan be tong niat ngabejaan tapi niat dikir saumpamana kieu. Tah, lamun temah imam para pasadaya cengkat kaluhur padahal itu tayat awal padahal ini masalah tayat awal mah teu dibejaankeun teu jadi masalah dan sunah lamun dina patung kakare perlu ngan ulah diniatan cek makmum teh subhanallah subhanallah subhan tapi niatan beh ngabejaan batal salat makmum kumaha carana niatna dikir kakare moal batal saumpamana teh mah ieu para pasadayana imam teh cengkat kaluhur tina rakaat kaji cengkat kana rakaat kadua ingkah kadieu tahiyat awal cara tahiyat awal ari sukan teh cek imam teh geus dua rakaat padahal karek sarokaat perlu dibejaan eta mah ngan diniatan makmumna ulah ngeniatan ngabejaan ngumpul kuruna kumaha ngeniatan naon dikir niatan dikir atau dibarengkeun jeung ngabejaan harus teh niat dikir we subhanallah subhanallah artian imam teh kakarek itu niat ngabejaan munggo para basana mah jadi salat kamu lantaran batal sarua we urang ngabasakeun lamun keur salat umum biasa itu dianggapna lamun niatan beh nah eta para pasadayana teu nanaon ari lamun keur istri mah keur ibu-ibu lamun ngabejaan teh keprokeun dua panangan ngan ulah dampalna kudu tongong jeung dampalna geus kita ngabejaan kakare kitu bener deui ya ari keur para ibu mah itu para pasadayana teh nimbulkeun kahusuan teh hese nepikeun ka ningali kahusuan batur mah para pasadayana
salate model contoh Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ari Sayyidina Ali mah begitu dongkap waktu mah tagoyyaro kaum. Jadi robah cenah aya pamenteuna teh. Naon sababna? Sabab ceuk Sayyidina Ali ieu begitu asup waktu salat ieu amanah ti Allah Subhanahu wa taala. Lantaran Sayyidina Ali emutun karena ayat inna aradal amanah ta'ala samawati wal ardu wajibala fa'abayna ayyah milaha wa'ashfakna milha wa'hamalha wa'insan. Emutun Sayyidina kalakadinya amanah di Allah Subhanahu wa ta'ala nalikana kubus ya Allah diasalkan kalangin jeng kabuni jeng kabunuhun mugarare tumampuhun buhun sabab paling berat. Nya ditibakeun dibebankeun amanah Allah Subhanahu wa taala ka jalma. Tah mata Sayyidina Ali begitu jur lamun tema aya non aya bedu kitu nya ari baheula mah jaman Rasul teu aya teh kokol. Tah ari kokol mah teu aya ngan bedu teh aya. Tah sabeuna riwayat adan teh aya. Tah Sayyidina Ali rupa sabab naon itu beban di Allah Subhanahu wa taala ibadah teh geuning berat lamun teu dilaksanakeun matak aya akibat lamun dilaksanakeun matak namahan martabat matak Sayyidina Ali marupah pamenteuna teh nalikana salat para pasadayana bener-bener kahusuanana teu ebut kana naon sampaikeun dina hiji waktu sing para pasadayana Sayyidina Ali ayeuna keur paperangan tetep aya keur waktu paperangan oge nya diatur ku kanjeng Rasul waktu salat mah salat we ngan dibagi-bagi para sahabatna gitu dipikeun ka Sayyidina Ali keuna kepala sampeanana nya dicabut mah keur kitu para pasadayana gogoakan Sayyidina Ali oge nya teh Sayyidina Ali antosana kuring rek salat ka waktu salat pang nyabutkeun gitu teh ku Sayyidina Ali sholat barokah, sholat sunat para pasadaya. Assalamualaikum. Nah, kemana panah teh itu? Bisa cara bocan ya teh. Tukara salun para pasadaya. Sakit pun tadi mah jejerita Sayyidina Ali. Ya. Ari urang para pasadaya bersholat ayo tarungin. Ih, ya teko mah kira para pasadaya. Gak ada ya. Kerobangin pekan itu, pekan itu di tempat kan itu. Kan itu jadi roba. Karena burungin urang mah para pasadaya. Ya. Komul mereka nyeri meren para pasadayana. Tah utamakeun atau minimal kausuan berantai kerana likana takdiratul ihram. Tanya utamakeun lan eta utama ngajadikeun pokok nalikana ngucapkeun takdiratul ihram tingawintan nyebabkeun hamjah lapan Allah nepikeun karok lapan akbar utamakeun kudu khusyuk eta mah lantaran niate ayana dirinya. Itu para pasadayananya utamakan etama nalikana Allah Akbar utamakan dini makhluk khusyuk. Nah khusyuk teh ingatkan orang teh lamun sholat isya teh mah ngamaksud abdi sholat fardu isya kabayan nalikana sholat teh tangkut kana naon teh niatapan gitunya ari seperti kieu contoh nama hei cenah ayuna urang katanggung bari urang geus nyela motor pan kabayang meureunna ditanggung teh tepi katanggung rek naon seperti kitu ayeuna urang nyebatkeun lisan Allahu Akbar kabayang dina hate teh nya najan teu sapalina ulama disebutkeun muqaranah hakikiyah jeung istilah teh mah moal bisa keur awam tapi keur urang mah cukup istidor qurbi jeung muqaranah qurbiyah ngan palebahna khusyuk teh ngamaksud urang salat tong ka mana-mana pikiran teh salat teh urang teh kitu lamun paru-paru lamun sunat-sunat itu para pasadaya dan utamakeun teh sangga naon ieu teh dina agama diayakeun saperti kieu kataranganna sangkan meureun jalma teh meunang anugerah ti Allah Subhanahu wa taala kabagian nya. Ya udah para pasadayana memang ari ngumpulkeun kawisuan mah eta teh khusyuk mah cek mazhab Imam Syafi'i memang teu jadi hukum ya. Tapi ari mazhab sanes para pasadayana Imam Malik di Hanafi luar Imam Syafi'i ngajadikeun
rukun misti sholat teh kudu khusyuk. Bahaya para masadaya naon sababna? Sabab moal kuahkeun urang mah. Untung urang mah da Imam Syafi'i najan teu khusyuk oge meureunan para pasadaya gugur kawajiban najan seutik sewang meureun ganjaranana. Matak urang galakeun diku agama oge para pasadaya pek satupun ku pelaksanaan sholat berjamaah. Najan ayeuna teu khusyuk sararea imam jeung makmum teu khusyuk ku bersatu lagi ku berjamaah insyaallah kapanak pahala dan ganjaranana di poe kiamat. Dan begininya sugan ka payuna urang papaele nya para pasadaya mudah-mudahan paena urang bantu kuping salah sawisna katerangan-katerangan dibukeun ka urang sadaya dibukakeun topik sareng hidayah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, Allahu Akbar. Alhamdulillah, Allahu Akbar. Alhamdulillah, Allahu Akbar. Alhamdulillah, Allahu Akbar.